Minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kurang mantap, kurang menghirup di dunia hayang mantap. Pamuda can boga kabogoh ngomongna can mantap. Nganjang beak turala kadu jangkung kadu pedang. Boga kabogoh bebenian 2 tahun. Setiap minggu gua kuncar. Can mantap aing mah lamun can kawin. Nungges kawin ge ngomongna can mantap kene lamun can kawin deui. Aya nu hayang kawin deui aya. Cocok ibu-ibu cocok. Kumaha nasib? Doang kula undangan kumaha nasib? Nasib leutik-leutik, nasib gede-gede. Nibalan salam hukumna wajib dibayar. Pertanyaan aya kiai nu teu wajib aya. Nu teu wajib nembalan salam hiji jelema nu teu balik-balik di pasar bari. Ngising di dinya, hees di dinya, bahkan paeh di dinya. Jelema cenah. Kadua, walaupun kakadu jangkung dalam ditu ngadenge nu kekilikikan tapi teu ngadenge. Itu wajib. Oh, ngaji di nu kieu mah ulah ngomong ka arti jeung teu. Yang penting mah kiai lelempangan we geus eta bae. Kahilir kabira, kahilir kabira. Ulah mendingai. Seta mah kiai ceramah hees. Atuh mendingai. Aing mah teu hees. Ngaji saya tamat kiai ceramah barang dohar wae mending aing mah teu barang dahar teu ngaji saya tamat urunan mulut teh 1 juta hayang dalem mending aing laju akan teu aing mah teu hayang dalem urunan henteu atuh anggeus beres. Ngaji itu terus ngaji terus. Maning takola liada lama ilman dubiro lahu qabla ayah dua. Sing sabe jelema nandek pikang dek panci tukang tek tukang kadek tukang tarok tukang meakeun tali androk ibu siorok. Aing dek ngaji di numuludan. Samemeh kalingkahkeun dua sampean kalimahna gubiro maka geus dihampura ku Allah Subhanahu wa taala. Lain teu kelar kan? Bi paten aya bae kitu. Ngaji aing mah kalang kelar. Kalau kiai di ditu nerangkeun kieu. Mantaroka Salatan wahidatan kutiba smuhu ala babin niron. Cek kiai bah ditu sing sabe jelema nu ninggalkeun salat sawaktu ditulis ngaranna dina pintu rokok raka. Bahwa cek nu ditu ulah dipanggil kiai eta mah ngomongkeun raka bae aing mah. Cek nu dia datang deui kiai nerangkeun man qala la ilaha illallah dakhalal jannah sing sabe jelema anu ngucapkeun kana lafaz la ilaha illallah asup sawarga cuk nu badi tu onang di rok jaya tama kelar ngomongkeun surga bae ulah lupa sangkehna sampai jam berapa ya terus
Alhamdulillahilladzi syarrafal anama bi sahibil maqam wa kammal as-su'uda bi akrami mauludin hawa syarafan wa fadlah. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du aw ba'da. Qala Allah ta'ala fi ayatil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Man 'azzama maulidi kuntu syafi'an. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi kitabi Madarijus Su'ud, man 'azzama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Al hadis. Wa qala Arab Barat anu aya di pantai Galau atau pantai Cinta Citerep atau Batu Kurung. Don't you have payment clipper without you student? Ngerti? Namun tengah ngerti belasari. Hadratul Mukarramun, para alimil ulama, para kiai, para asatid, wa khususan di sahibil fadilah al-alim al-alama, guru urang sadayana anu ikadu koneng, anu ti Cibunan, lam yudgar ismuhu ma ta'ziman wa takriman bi hadhil lailatil mubarakah, anu sami-sami ku disim pribadi sangat-sangat dihormati sareng disuhunkeun pidoana, mudah-mudahan selalu dipasihan kesehatan ku Allah Subhanahu wa taala, amin. Mudah-mudahan dipanjangkeun yuswa anu barokah, amin. Mudah-mudahan dijauhkan tina panca bahaya, amin. Amin ya robbal. Tak lupa yang saya hormati aparatur kepemerintahan dari tingkat RT, RW, BPD, super power yang saya hormati panitia PHBI dari angkatan darat maupun angkatan kelautan, diiringi angkatan udara anu didukung ke para pemuda dan ibu Kapolda. Mual beres ieu muludan jeung sukses lamun aya ibu Kapolda para hadirin saraya. Anu kasebut polisi dapur teu hees nu panjang dipendekkeun, nu atah kiasakeun. Mudah-mudahan para pemuda semuana nyaeta panitia Kampung Ciapus khususna ieu aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala, amin. Amin ya robbal. Molotot ngaji di masjid. Luang meong ngintip kulit. Ya. Cek ada le. Dia pula disebut Kiai Armawijaya Labuan. Bahkan undangan di daerah Bogor Kiai Ewo Ajengan. Terpenting undangan di Labuan. Ieu undangan di daerah Ciapus. Isukan di Cikadueun. Alhamdulillah. Lamun tahun-tahun kamari mah bangkrut. Kiai bangkrut. Ustad bangkrut. Tukang kori eureun. Tukang ceramah di stop heula. Gara-gara corona. Lupa ya ke bulan disolatan. Kerja mah kerkelola. Ya. Muludan. Ayo badi itu ayat. Geus dibagikeun berkatna, geus.
Tidak ada kata dan bahasa yang paling indah kita ucapkan. Tidak ada nyanyian dan syairan kita lantunkan, hanya ucapan doa. Mangga sareng monggo urang sanggakeun ka Allah Subhanahu wa taala Maha Kawasa Azza wa Jalla. Yang mana Allah telah menciptakan dunia dan pengisinya. Allah sudah ciptakan makhluk yang begitu banyak. Allah ciptakan makhluk dua-dua. Dari yang kecil sampai yang besar, dari kuman sampai gajah, dari yang berjalan ke depan, Allah ciptakan makhluk yang berjalan ke belakang. Dan yang lebih aneh, Allah ciptakan makhluk semua dari kepala, bobok di kepala, tidur di kepala, punya tempat di kepala. Anu tersebut kutuk Allah ciptakan. Manfaatnya bagi manusia, alhamdulillah. Sisir serit beres, alhamdulillah. Kuman dijieun kal panak beak, alhamdulillah. Urang mah loba kahayang kadaek banyak kapengen ka mau. Cita-cita seluruh langit tina teu boga hayang boga, tina miskin hayang sugih. Tina dengdek hayang cepet, tina bengkung hayang pajeg, tina lempang hayang boga sapeda. Geus boga sapeda hayang boga motor, geus boga motor hayang boga mobil. Geus boga mobil hayang kapal udara, bandarana ge teu boga. Hayang kapal sai dermana ge eueuh hayang nyaeta kaeta dalan nage teu boga melak lamun di tanah sugan buahna mudah-mudahan neuleuh RT hayang jadi lurah, neuleuh camat hayang jadi bupati, neuleuh gubernur hayang jadi presiden, neuleuh ustad hayang jadi kiai, neuleuh ibadah hayang masuk ka surga, sampai orang tak-takan puyuh puntutan konggeret pejitan munding jangan embek endogan moal jadi kiai ke pesantren para hadirin sadaya. Betul. Mual jadi lurah lamun teu sakola. Mual asup ka surga lamun teu ibadah. Aya bae jalan. Eta jadi ustad lamun ngaji bae wajar ustad datang ieu. Ngaji nama. Tapi lamun teu ngaji aneh ai ustad teu ngaji. Gerak. Komo usim layangan. Aneh aja ustad yang bener di sawah kene. Dari ustad mau ulah naon? Sugih ulah jadi ustad. Dia mau menjelma. Aneh aja ustad sugih. Nuyul. Ustad miskin kebanyakan pae. Lagi jadi ustad. Ngadukan ulah ustad dia ngomong. Malah cengkeh aneh. Ustad ke Jakarta atuh. Ustad ke Jakarta kulit. Ustad dia pakai beheung. Ulah kamari di Pantai Kodok, nyawa Pantai Kodok. Cerita. Ulah setiap minggu yang pemajikan buat pan. Cek jelema air wau, kiai kenaon, cek ulah buat pan. Ai cenah kiai ka pantai, atuh lagi pakai beheung. Macem-macem bae. Ulang doakeun kiai. Ulah dipacekat ya di Simpri Bados Masantren di daerah Menes 11 tahun 2006 pindah ke Batu Kurung dina Mamat Muhammad Batu Kurung bin Mama Sakibi nyata Cianjur saumur nyuhun hulu kulit kacapi eta pula pasantren biak caringin biak panegang anak eta kulit kiai digotong. Nek jarah kang masa tinggi digotong ku anak buahna. Doang kerajaan. Nek ka masjid digotong. Di kiai digotong ku anak buah. Allah, kada gendok kiai kitu yang gilain. Allah. Ngomong nek Allah. Kiai Allah tuh ini ke masjid digotong. Kada gendok kiai kitu ya Allah gilain. Anggeus kali diurang para hadirin sadaya. Di mana kiai pasti boga santri, di mana kiai boga rugan santri, di mana kiai boga kotok santri. Dicekek, kotok cekek. Diurang kali begitu. Kiai boga tunggu, ditolong isu biasa sebentar. Ulang malah kakak ngabas dulu dan dulu. Ulang jambah ya. Itong kiai beak sebelah. Cel kiai walaupun mama teu ningali tapi Allah ningali. Ditempelkeun dina batang kudun.
diintip kudu rada Badung batang tundun roh make ngaran walaupun Allah neuleuh tapi Allah tidak ngomong nah sok nu tukang teh dijulan eta walaupun Allah neuleuh tapi Allah tidak ngomong ditempelkeun ke batang tundun pak dibaca ku kiai disak bae dia bro yang kurang mah loba kahayang kadaek banyak pengen ka mau muji jarang maca sholawat kudu aya guludug kurang mah aya guludug gerak maca sholawat guludug mah gailo para hadirin sadaya baheula malini ku hari magempa baheula malini primbon dinyata dibuka ku hari magempa sapoe aya 35 susulan dek naon nu dibuka zaman now nya zaman baheula mah gempor ku hari mah stroke baheula mah ngagencat ku hari mah serangan jantung ku hari mah rek berangkat ge OTW rek mana bo OTW Ciapus ngomong lagi kana babaturan besti baheula mah panggil jeung kiai jeung para ajengan cium tangan diwari mah selfie bahkan salaki ge keur ceramah es diboto ku pamajikan cekrek ceramah berarti salaki kumaha dina statusna salaki gula keur ceramah aya gini gitu aya abadeg nyaho kula ge bisi paeh jam kula tadi mobil muser gitu sebelah salawat iwasalam urang sanggakeun ka Allah mudah-mudahan selalu tercurahkan tergelontorkan kepada junjungan kita pahlawan revolusi Islam pembawa kebenaran dari zaman jahiliyah sampai ke zaman ilmiah dari zaman onta sampai ke zaman Toyota dari zaman Parsa sampai ke zaman Perosa dari zaman kuda ngakan besi kiwari tahun 2024 kuda sudah makan roti wasilah Rasulullah SAW diutus ke alam dunia sehingga orang dijantenkeun umatna para hadirin sadaya Nabi adalah panglima besar Nabi bukan dibesarkan oleh umatnya saja Nabi bukan dibesarkan bukan oleh pengikutnya saja tapi Nabi dibesarkan oleh yang maha besar yang punya matahari yang punya kita King of the King Allah subhanahu wa ta'ala yaitu Nabi dibesarkan oleh Allah subhanahu laulaka lama khalaqtul aflaq moal aya peti pera jeung oma irama moal aya alam dunya jeung nyaeta negara moal aya arma wijaya lamun Kangjeng Nabi henteu diciptakeun ku Allah subhanahu wa ta'ala mudah-mudahan urang sadayana menang sapati Kangjeng Nabi amin amin ya robbal cintan teu ka Rasul isok maca sholawat sabaraha kali sapoe isok salat tahajud isok udang peuting naon doang tinggi doang atuh teuing ki doang daripada kina kasur jelema kolot urang Ciapus kiih na kasur udang teuing udang bae heula nya lamun ngomong cinta para hadirin sadaya ieu urang lamun Kangjeng Nabi teu cinta kana urang kumaha Kangjeng Nabi teu geura bae urang Ciapus nganjang ka Jangkung pakai baju dimang kulancingan motor FU sepatu lancip calon mitoha beuki rokok Samsu kabogoh beuki baso jadi belikan mitoha jadi belikan bogohun moal geura bae teu nanti ngomong para hadirin sadaya urang Ciapus ka daerah Jangkung sakali nganjang 200.000 amplop calon mitoha dibelikan Samsu 3 kali nganjang cek urang Jangkung urang mana eta hayang
Kalau cinta sudah berbicara para hadirin saya, nu hidung bisa jadi putih, nu dengdek bisa jadi pesek nyata cepat, nu pesek bisa jadi mancung, nu tepos bisa jadi demplon. Lantaran cinta bukan cerita indah namun tiada arti. Cekna cintai ina ibumu, nabimu, Tuhanmu, anak agamamu. Insya Allah kamu tulis boga cinta kakang Nabi maca salawat insya Allah. Ndek maca salawat ndek. Cek ibu-ibu kumaha celaka ka ustad sabari murutan salaki endah atuh paling paten. Isok murutan salaki isok. Tailo. Beuh ndek ngaji ge eueuh. Ndek ngaji ge eueuh. Di kampung kula mangaji tilik tikam para hadirin sadaya. Ibu-ibu eleh nyata, bapak-bapak eleh kunikah. Di kamar pengawasan Senin, Selasa Sadiahan, Rebo Pikiran, Kamis Arisan, Jumat Bangan, ya seragam luhur berem hendek berem, lamun luhur hidung hendek hidung saminggu seragam kali 700.000 4.200.000. Tapi lelaki para hadirin sedaya ngaji pilok pakai seragam. Oh iya bisa tidak kawin sama bunga inju eta keneh. Oh lamun nek ngaji penta widi menjadi salaki hikmah daripada muludan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina riwayatna para hadirin sedaya dina kitab nyaeta Al-Barjanji walamma tamma min hamlihi sallallahu alaihi wasallam syahroni al-masyhuril aqwalil marwiyah tuwfiya bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam umuran 2 bulan aya nu ngomongkeun umuran 7 bulan aya nu ngomongkeun 8 bulan aya nu ngomongkeun 12 bulan aya nu ngomongkeun 18 bulan. Ieu Kanjeng Nabi ngeun kaul anu masyhur Kanjeng Nabi umuran 2 bulan geus katinggalin kudu jadi bapakna para hadirin sekalian. Ya. Siti Aminah tidak digeyung ya. Trebel gitu saja. Tuangson ya. Ganjaran Tuangson. Iya. Terus bahwa Siti Aminah teu sarua jeung urang Ciapus para hadirin sekalian. Lamun di bejaan ku para nabi, Siti Aminah teu sarua jeung urang. Hamilna hamalathu ummuhu Aminatun bahwa ieu Siti Aminah gede beuteungna teu nyaho bahwa teu hamilkeun kana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi lamun urang lieu sabulan lieu 2 bulan utah-utahan 3 bulan nyiram 4 bulan sarsir isok nyiram isok hayang kadu galake isok anak dijeukeun hayang lengkeng cenah hayang lengkeng cek urang kadu pedang jam 3 anak dijeukeun hayang lengkeng hayang baso mercon hayang baso setan anak di jero beuteung hayang baso setan nurut lalaki mah kana ibu Kapolda mah siap walaupun ka daerah Pari jam 3 datang standby para hadirin saya anak teu indungna ieu di jero beuteung kaluar beusi ngaca hayang baso setan isok mulai bibit 8 bulan mulai bibit nyiar parasani di kampung kula make keneh parasani gunting leutik esol leutik eueuh salaki nyiar nyata parasani salon anyar keneh dibelah mujeka salon bae belah dina kantungkeun di dieu cek ulah mun lagi mesin sekalian ya itu di dia itu sakabupaten kene ieu sakapaneglang ya urang maca sairan
ulah ge boga ieu ngaranna pantun geun ge cakep gitu nah. Ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa'bir lana mamado ya wasi'al karomi mangga ya balik ya wasi'al karomi kama najat lan ka Jogja ka belah wetan kama jalan ke surga kadia ka pengajian ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana ya wasi'al karomi lamun salaki cemberut gerak muka singut lamun salaki cemberut gerak bere isi cancu cocok surah ieu patokan ngaji hiji datang dek tilu hiji datang kadua dengekeun katilu na diuk kumaha cenah kiai ngajulang bar endah atuh endah aya bae jelema kuariman nanya kiai cenah ngaji make celana pendek endah ngaji jeung kula mah make sempak doang deh kadapang bejareut kula nu ditanyakeun kana kiai lain rukun salat rukun ngalawudu nu aneh-aneh kumaha cenah kiai ngalawudu make gayung endah atuh ceun we cuk dia ngalawudu make gayung ieu artinya doang salat Jumat buat motor atuh teu kena di pasar pari tah aya bae ngan tilok di hutang bulan aya jelema nu nanya kumaha cenah kiai nya cenah kula didengian ngaji didengian walaupun ngajina gagah korekatna tingkat marifat maca kitabna gagah jadi imam masih ngarokok keneh ting nya mata atuh tuh aja geblak jadi imam ngarokok bae usolli fardul maghribi salah sarakatin mustaqbilan kiblati ada al imam lillahi ta'ala Allahu akbar dalil bismillahirrahmanirrahim bosen ar-rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Minum cai. Atuh batal cenah. Sekolah dia salat minum bae hantem.
ieu urang niatan ngaji sebab beres ku ngaji mah. Urang lamun hayang asup ka surga ku salat jang jauh model urang mah para hadirin salat. Maghrib 3 menit, Isya 3 menit, subuh lamun udang, asar lamun datang, dohor lamun aya. Model urang walaupun aktif unggal waktu para hadirin sadaya ibadah urang mah sapoe sapenting 15 menit mulai. Usolli fardhul maghribi salasa rakatin mustaqbilal qiblati adaan lillahi ta'ala Allahu akbar. Mulai Allahu akbar langsung hate kemana-mana. Bismillahirrahmanirrahim ka pasar pari. Alhamdulillahirabbil alamin urunan muludan. Ar-Rahmanir-Rahim boga hutang bangkulili. Maliki yaumiddin nulungit timu dina salat. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Yuk mangpang aya kiai kene, ustad kene, lamun geus eueuh kiai jeung ustad para hadirin sadaya, laulal ulama lahalakal juhala. Lamun geus eueuh ulama jeung para ustad, ruksak dina di kampung para hadirin sadaya. Geurang. We Jumat ustad datang tuh ka mana buah? Kiai leungit. Ka mana buah kiai? Jumat leungit ka mana buah? Aya RT jeung RW. Di cek RT, ustad eueuh. Kiai eueuh. Kumaha ieu urang? Dia bae nu adan, lo main. Bae lo ikut lo adan. Cek RT RW wae. Siap adan. Allahu akbar, Allahu akbar. Cek buri. Bisa dia we. Bae mah tukang dia. La ilaha illallah. Angge angge, atuh main bae di model. RT. Aya. Maaf teh lamun dipake contoh dina pengajian menang ganjaran. Cek RT, cek lurah RT bae. Nu khotbah. Ada nu kadua. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Naik RT, assalamualaikum. Adan terus di khotbah. Kulantaran geus teu kadeuleuh hurufna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula RT. Ieu kula maca khotbah titah ku RW. Kulantaran ieu matang geus teu neuleuh, Ustaz datang leungit, ieu urang bubar di rumah ieu mah. Pake mejeh. Ya, niatan ngaji para hadirin saya hiji jeung hiji jadi dua. Lamun jelema geus daek ngaji bisa ngadoa alhamdulillah. Dua jeung dua jadi opat. Lamun geus ngadoa menang berkat alhamdulillah. Opat jeung opat 8. Lamun geus menang berkat bisa barang dahar alhamdulillah. 8 jeung 8 16. Lamun geus barang dahar sok 12 teu beas 16 jeung 16 22. Sok teu beas sok daek ngiriman mitoha alhamdulillah. Ciluk ngaji. Lalu wasangkehna. Ngaji tuh rokok lagi. Atuh bari ngaji tuh rokok. Tidak ngaji tuh rokok. Intip saya rokok. Kiai mah buka bae. Salaman, assalamualaikum. Ya, ente datang ka guru urang anu ti Ciunar, diu. Atanapi di koneng. Cerek deket kiai. Ngepan ditawaran ku kiai. Rokok ulah kadaek. 3 kali nawaran daek. Ampun apa? Anak barokah. Ulah beak genep. Urang jadil doang. Gua kiai malik genep beak. Anak barokah be hantem. Kolor-kolor kiai dijajal, anak barokah.
isi dia kena pindah ke mana baik, arek ke mana, arek ihla, mungkin ngaji menang berkat, istiqanjar ku Allah Subhanahu, bahwa cepina keterangan man adoma maulidi untuk syafi'an lahu yaumal kiamat, sing sampai jelmana anu ngagungkeun kana kelahiran kaula cek Kangjeng Nabi untuk jawabna maka geus aya kaula eta nyapatan ka urang sadayana. Amin ya robbal alamin. Mudah-mudahan pertemuan kali ini menjadikan maghfirah ya Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya robbal. Mudah-mudahan urang sesarengan jeung Kangjeng Nabi. Amin. Amin ya robbal. Terus urang kudu cinta ka Kangjeng Nabi. Ibu-ibu, ieu hikmahna meneladani nami ya. Dibaca ya. Coba dijungkeun ya. Ya. Meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa arti semua akhlak? Akhlak itu seni budaya, seni itu indah, budi itu akhlak, daya itu hidup. Lamun geus boga seni budaya, indah hidupna. Maca poli indah pada hadis salaya. Tadi ya orang kone coba ngomong nyata poli na itu. Seni poli. Dada lamun seni poli, seni poli. Seni kasase. Seni alagamna. Jepori, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahirabbil alamin. Cek. Nu ngadenge lain khair. Allahumma. Seni itu indah, budi itu akhlak, daya itu hidup. Lamun geus boga seni budaya, endah dina salat kudu boga seni budaya, dina rumah tangga boga seni budaya. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam begitu indah akhlakna kana Siti Khadijah begitu indah akhlakna kana Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namun Kangjeng Nabi nyebutna Umairah, urang dia menyebutna kana salakina papa. Isok nyebut papa isok. Mama sabagusna manehna papa dia Sarua sopan dia kerbobogohan doang ngomong lagi bebek bebek pipa tilok dipake kerbobogohan mah Ines para hadirin sadaya. Ines dipake, Pixi dipake, maskara ya muak kerbobogohan mah diharap bebene malik jadi betul tilok dikeluarkan tapi geus boga anak hiji anak dua. Salaki di luhur kursi pemajikan lamun diisi di luhur meja molotot. Salaki keur ngobrol deuleuh salaki. Siti Khadijah tara ningalikeun rarah di Kangjeng Nabi. Ya, tapi lamun pemajikan ulah deuleukeun beut salaki molotot. Salaki ka dieu. Salaki ka dieu. Sabari muakmu deukeut salaki. Bari ngomong bau Kak. Urang mah make akhlakul karimah kana salaki kana pamajikan. Keur bobogohan keur jadi panganten. Dahar ge make dicandakeun lain bahasa Ciapus nu diomongkeun bahasa Cianjur arek tuang moal papa. Omong lagi tuang. Imam. Wawasu. Bonteng digeuretan. Samol biasaan. Tapi geus boga anak hiji. Salaki hayang dahar ngomong. Lokot Kak, kolot-kolot. Aya di ditu aya. Ya make kokon. Yap. Kabehna. Ya. Bonteng pamijina mah digeuretan kena dibalangkeun kana hadirin sadaya. Salam apa? Belum bukan sekalian. Ngomongin belum. Bo akhlakul karimah Kangjeng Nabi Siti Khadijah begitu indah. Ya, Siti Khadijah begitu indah karena salaki begitu indah karena Siti Khadijah. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangjeng Nabi dahar bae para hadirin sadaya sekali ngahuap. Eta ngagayem 20 hiji gayem tapi urang. Digayem ka dieu itu lom. Jadi berbuat bak.
Gayeng ka dieu, leg nyangkep di dieu. Kumaha ngomongna? Indung dia mah dasarna ge ti baheula ti bisa nyangu macan. Atuh nyangkep beureun, enggak 2 kali ngagayang kitu lagi ya. Yuk, iringi ngaji para hadirin saya. Insya Allah rumah tangga bakal endah, sholat bakal endah. Urang mah ieu nyaeta ibadah yang asup ka surga yang jauhkeun para hadirin saya. Ibadah 15 menit para hadirin saya. Ngaji udah. Di dia sekolah pengajian. Malam Jumat. Malam Jumat cinggeluk. Laki mah sabari dukuk tur kieu. Sepotong melotot sepotong. Balik ka imah. Ngaji naon Kak? Atuh biasa bae jeung Ustaz eta ieu. Pangdengnya imah. Rokok bea, kopi. Sekian datang. Nyata sunnah lek sholat yusur. Tekanya erna. Yusuk. Lek sholat yusuk. Balik ka imah ditanya umaknya takku pamajikana ngaji naon jeung Ustaz. Biasa bae ngaji jeung Ustaz eta mah langsung yusuk. Yusuk di mana teh nyaho aing ge. Yo, belajar para hadirin seraya, la tarju antakuna ilman ila bitalum. Don't you eksperimen belit student. Jangan dikira engkau jadi orang pandai jikalau tanpa belajar para hadirin seraya. Yuk, urang ulah lamun di tanah sugan buahna mudah-mudahan. Ngalamun urang mah geuleuh kiai hayang jadi abuya, geuleuh santri hayang jadi kiai, geuleuh nyata camat hayang jadi gubernur, geuleuh ibadah hayang asup surga yang jauh. Sekolah ya, sekolah TK aing ngomong cuma yang sekolah SD deui. Enak cuma kolot sekolah SD enak. Atau enak ngomong. 5 kolot buku putih di Cina. Di Cina sekolah SD pakai baju putih imam kontrok berem pakai sepatu lior ini cukurah edan tembung kok ya sekolah terus tina TK kan SD tina SD kan SMP SMA Selawiyah aliyah masantren ulah katinggalin para hadirin seraya bahwa ulang hidup tumbuh di alam dunia kudu seimbang dunia dan akhirat. Ieu bakat aing luruskeun eta jadi imam lamun bisa ngaweg para hadirin seraya. Jajar. Ya. Irisan. Yo, anjeurkeun kana kiai orang kalem. Nek dibeureum nek dihejo asal diblau bae. Ya, ngamprok 50.000 satahun ulah nong-nong. Kiai nama pahelos jo. Akhirnya di kampung mah urunan deh 5.000 sabulan atau mahal teh. Atuh mah di wifi mah 24 jam teh murah. Ulah buka orang lemek segede kieu kembar 2 bintang. Alhamdulillah tamat tututan. Dikebet-kebet. Ngaji hadirin sekalian. Ya. Ngaji kudu kurang nyetak kudu ngaji sebab ngaji bahasa Jabus Cianjur lain ngaji ngaos indah kadar labuan lain ngaos kul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun moal sarua jalma anu nyaho jeung jalma anu teu nyaho odong jelma odong mah ka Bandung ge balik deui ka Jakarta moal datang jelma odong ka Jakarta di mana rok buat mobil nanti pari dia buat mobil naon, koneng kayak dusun peneglang mengger angkot nungguan koneng tidak akan datang belum ayah angkot hejo ayah jojong jok nunggu bicara koneng datang koneng trek nyarender ke daerahnya eta tanyakan iya mobil odong mereka mana bah ke Jakarta atau kembali mobil selender ngomong lagi biasa baik atau biasa apa naik trek sesalaman semua jadi kebagiin kopi untuk maya lagi kan kopi tos ya odong sasalaman kan tukang selender karena mobil
nyawa surrender teu nyawa karek ka mana ieu bah ieu mah lain mobil surrender cek aing surrender sendal disotkeun di pagi kesalaman di mana diukna nangtung bae bah make hiji nangtung tarak datang ka Panengang 2 poe 20 bin Jakarta jauh encan datang aku jauh meureun lain mobil salender odong aku lain mobil yang biasa datang nyata ka Panengang aya aqua dibeli cai jenerok naskor dibeli gotring keneh beuteung nyeri aya ngising lakuan beuteung bae kieu da salat teh nyawa endah teh nyawa henteu ngaji teh yo sekolah henteu macan henteu cukurang Panengang pengen berak ya iya ya mau berak ya di mana di samping odong pindah kampung pindah kampian lain kolam lain juga ikannya bahwa kurang dia mah ngising samping eta samping biasa lamun Jakarta kan itu samping eta pinggir ngomongannya ayo kita ngising samping dan macam-macam aja odong ya yuk ulah odong berada di saya anak-anak ulah odong lek papanggih Lek papanggih dan anaknya di Jakarta para hadir saya. Odong pasea masih di samping ngising samping dia aing kolot ngising samping datang ke Jakarta lek papanggih dan anaknya bahwa anaknya di luhur apartemen anu 72 lantai. Silakan Bapak mau ketemu dengan anak ya. Ngalamun. Silakan Pak ketemuan. Anak bapak di 72 lantai naik lift. Coba dulu. Aduh. Ayo pan, open. Tanya mainan kan open. Open eta pantingin kue. Di kampung aing. Open. Kue dia kebal tutung. Silakan Bandung. Open 5 aing logik aingnya ka tutung kom aing asup ke jero. Loh, kayak orang luar negeri asup, teran-teran gaul nyaho pinter, mau kemana? Naik asup udah ya tutup. Keluar menang yang ini lain orang Arab, orang negro keluar. Semua cemak. Lah dia macam ingin ulah kajero tutung dia. Odong, yo ibadah para hadirin sadaya, kurang nyaeta. Guru kana kiai, guru kana ustad, sebab kurang mah tendeuleuh kana kangjeng Nabi, ieu ulama al ulama warasatul anbiya, bahwa ulama warisan para nabi. Kurang salat, kurang kudu sesuai jeung ilmuna. Kullu amalin kana alaika fardhon, fatolabu ilmi alaika fardhun. Di mana urang nya makena fardu, ieu nyiarna ge fardu para hadirin sadaya. Dadar salat nyaho kana hukumna. Kalau uduk lo kasangka enak macam kiai kalau begini ya, cum, kalau mati ini cum, itu gitu, enak cina kiai, enak baik cukup model dia mah, dung tein, yo perhatian saya orang lelme yo sedikit antrikan karena usat anggotan, bahwa nyaeta standby antrikan karena usat deket gampang kada rumah, ini kayak loba ustad perhatian saya. Tuang manggil pula ya, ya, namun manggil pula nanti jauh, iya ustad deket, ulah dipanggil. Ondang, diondang tak usah datang. Dengan tulisan, kartusna naun nakis pakai ini. Doang pula undangan kamari, kamari penting dia adalah telur, anyar, pula buat mobil juga, pula garong, ispat tentir. Garong juga itu. Orengan mah lain garong, mudah kiai berkata apa ini. Kurang doa, jangan lagi jangan doa. Mudah-mudahan orang Ciapus menang hutang raraih gampang kabarai namin. Panggung menang hutang gerak kabarai. Nyin kue nak menang hutang gerak kabarai. Lauk nak menang hutang gerak kabarai. Mun pula mah nitip pula diutang.
Jauh tidak Labuan. Nya karena 2 menit hitungan pula. Sejam kurang seperempat ya pula. Nya Bu. Ya, inti nama ianya tak meneladani akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pimpinan Kanjeng Nabi, hitungan Nabi 124.000 Nabi dipimpin oleh Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi mah teu sarua jeung urang para hadirin sadaya kaluarna. Urang mah nyaeta kaluarna tina liang. Iwari keur aya di jero liang. Turu subuh tengah maghrib, bulu dijeun buntut-buntut dijeun bulu, kesan ka jebur-jebur ngaberaan. Liang. Cek dina kitab Nihayatul Zain bahwa yuktalu fatwa Imam Maliki lamun jelema ngomongkeun bahwa Kanjeng Nabi keluar sarua jeburang yuktalu wajib dipaehan pokok umat Nabi mah para hadirin sadaya. Ya. Nabi udah ngabungkeun kelahiran Kanjeng Nabi udah ngomong oh itu nah bid'ah. Ayo itu mah bid'ah cenah. Maulid Nabi atuh bid'ah setiap ayat di zaman Rasul eta bid'ah para hadirin sadaya. Henteu bid'ah nya eta dolalah. Son keur Kanjeng Nabi mah son. Samping eueuh rokok moal mendak. Nyatu moal mendak. Wisingna WC ge eueuh WC keur zaman Kanjeng Nabi mah. Ya, henteu setiap eta nu anyar bid'ah dolalah, aya bid'ah asalna, aya bid'ah wajibah. Eta Quran keur zaman Kanjeng Nabi macan di mushaf. Ngaranna bid'ah eta bid'ah wajibah para hadirin sadaya. Ya, bid'ah ayo ngomong bid'ah. Bid'ah cenah muludan. Bid'ah nyaeta ngaleupeut. Ari dibere mak beuki. Lumieun da mah. Ya lamun ngomong bid'ah oh ditu nak hirup nak diraha. Nah, yuk intinya mah kuring urang nyata iringi ngaji, insyaallah para hadirin sadaya hidup rumah tangga kacai jadi saluwi adarat jadi selebah bahwa Kanjeng Nabi hidupna pokokna ge ieu di atas pelepah korma tapi Kanjeng Nabi ngomongkeun baiti jannati rumahku adalah surgaku begitu indah. Yo urang nyaeta tingkatkeun lamun salaki jeung isuk naik pagawe tumburkeun ka balik kantor. Hei, bapak-bapak lamun rek gawe ka sawah tundurkeun ka balik pantau. Tidak bisa. Bapak arek ka mana? Arek ka sawah. Salaman. Jeung sapi. Cium pipiran gede sebelah sedikit. Isok. Rek kanji isok. Dailok ngomongna batal. Aya seragam jeung ngaji. Seragam jeung pandangan, ukur jeung pandangan, es jeung salaki mah teu pake bumbu-bumbu acan. Ngomongna ge hayang bukakeun urutna tutupkeun. Kitu. Heuy. Kok dengan dik menta seragam kana salaki. Ieu balik pengajian ke jam 11. Salaki urutan dapangkeun. Urutan. Sawari maca salawat. Anak akak anu cerang teh cek salaki badir tidak gitu kan deh. Hei muludan gak saudara kali ngomong bapak dia kene ya cek salaki hidung dia bahkan sesalaman dia setahun sekali hampurakan cek salaki seruain dia hampur aja. Bu ya engke penting salaki urutan sama dibaca selawat. Mantap. Udah ada pangkat. Kiai di cengeng ge sama dibaca selawat. Salatu salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala
pamajikan es encan papa cek salaki encan obok papa mah lamun salaki diundang ke pamajikan kurum potok hesoan antara kurum culik dan nanti ngomong lek lebaran hayang seragam kumaha engke ditanya ku salaki ieu lebaran acungna hayang acung aon mulai kalero acung aon mamah ieu alagam belum mulai belon sabaraha hargana 2,5 juta nanya na salaki ulah jam 2 jam 3 nek wengi ieu kana nek isuk ulah ka penting mah geus tutup pokona ge teu duit 2,5 juta leutik aing mah aing mah paeh hirup mah dieu make kaos sangkek los aing lebaran wajah makin bukuy bae laki mah tidak beli baju makin bukuy genah makin pendek yang penting pamajikan anu glowing ngomong lagi glowing para hadirin sadaya yo intina rumah tangga akhlakul karimah dina rumah tangga make akhlakul karimah lamun salaki nek berangkat usaha tuntutkeun ka balik kantor cium pipi kanan pipi kiri cek pamajikan moal akak mam mamah lamun papa dan datang isok itu isok lamun papa datang jam 11 mamna jam 11 biasa bikang loba kajikan itu nah Erang cilok dibeli bakso beli tahu bulat dibeli buras dibeli datang salaki jam 11 udah standby beli login ingat di steker tidak bisa ya pulang ngomong ngambang rumah tangga ngambang dan dia kiai rumah tangga ngambang anak setahun mijil isu bos bulan-bulan balik ngambang nang dina ngaran gitu ngaran itu burung-burung negara saat pancuran mas dos pakolong puasa karunan ngaran dia tenda dipindahkan bukan mek hiji kotok hiji dijual pakai minyak dinarang tenda kene wae imah dia malika girang dijual sawah pakai minyak don imah tenda kene rumah tangga pasya kene katanya deui beuh dia dapur aing kapendam dapur picel imah make dapur uang kareta buntung pasya kene baik nanya deui bae pantokna pindahkeun ti luhur uang niningkap inti nama yuk urang rumah tangga walaupun pakai teboga duit teboga seiya sekata lembut jukung gotong royong sasarangan di luhur ngarentet di hendek ngarentet namun di luhur ngarentet di hendek henteu ngarentet moal endah teu para hadirin saya nah ini kudu jebit gara gaji songsang baheula mah lamun di luhur ngarentet hendek teu ngigel kamunyahan tadinya bae ibu-ibu mah nya bu dia paleng bulan ieu laki bikiran duit urunan mual kebal rajaban mual kebal doahan mual kebal bulan puasa usaha teu bisa ke Jakarta udah ngajak ngaradugan ngadar cengkeh para kabeh sampai nyin layangan bae bapak dia gawean nyin layangan ari eta anak 8 nyin jeung urang 2 deui mah jeung ka ieu 8 ge palang anak kalau kita nyin 2 deui mekan dibungtungan buka kakak kan kata maloba laki makalna oh siapa yang dibungtungan ku aing lempang kacai aya kuya keluar huluna dipotong sepotong nah datang dicari kang si buntungan geus ya mana tuh ada sabun dia cincung orang itu dulu dia pakai mata oh dia mulai pakai mata anak yang 2 mata pakai mata dia mulai mah ya bulan dan hujan ribut wal kebal wal kali mah tak nanya kayak kene ngan geus buntung ya lain kumpul nake yo para hadirin saya anak seorang los
12 los santri mah kuning loba jeung geus ngomong para hadirin sadaya. Pangaruh boga anak loba mah nu hiji jadi kiai, nu hiji jadi dokter, nu hiji jadi TNI. Tabah kolot mali kagira. Lekae. Datang. Ustaz, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ampura ibu yang gibiran dulu apa dia mau tanya gaji seuk tanya burit. Ngaji Yasin. Bismillahirrahmanirrahim Yasin. Terus datang dia kiai muji la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah Allah. Ayat teu mah santen teu naon teu nyahok mah balik Pak, balik. Ulah lembangan we balik. Datang TNI Pandang TNI mah. Siap dong. Anak lagi di TNI. Duh. Assalamualaikum. Ari kabira. Kaji Yasin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Terus wairil maghdubi alaihim waladdallin. Terang, pantai ini makan habis. Bang, siap Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka ala siratil mustaqim. Oh, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Coba mengadekan ilmu saja. Datang majikan orang ini. Pak, jangan Yasin ke anak geus datang. Naon digunakeun? Anak lu digunakeun. Komok mamah mah. Atuh bapak mah kawin deui mamah mah. Cek salaki ngomong nang dia. Udang libes lah. Yo, inti nama urang boga orang parlemen para hadirin sadaya, anterkeun kana kiai, anterkeun kana ustad, sekolah terus urang mah saminggu sakali ge endah bae ngaji heula. Saminggu sakali, sabulan sakali, aya nu satahun sakali ge rajaban, udah endah bae. Endah. Para hadirin sadaya, endah. Sebab nya eta cek paribasa urang mah geus parebut jeung nyiar. Beas para hadirin sadaya. Ngaji eta aya nu poe, aya nu mingguan, aya nu tahunan para hadirin sadaya. Intina urang tunturkeun ustad anu deukeut supaya bisa ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Pangaruh urang wauh jeung ustad sebab moal datang samat ka urang, moal datang presiden ka Ciampus, lamun untuk melalui camat, RT, lurah, bupati, gubernur, tuang urang gitu, walau urang cinta ke Rasul, tapi tidak cinta karena kiai atau ambil. Ya, ulah diomongkeun kiai ulah dicocekan. Kiai dicocekan ulah. Ya, antarkeun bu jadi isuk anak orang mes lagi. Ya. Sekolah TK mah anakna sekolah indungna. Anakna meuli cilok indungna. Meuli baso. Anakna manasik indungna nyeun seragam. Bahkan nek ngopi ke salah itu mangga. Isu. Ganggu. Anak sekolah ini sekolah, nur cali salah. Pangan film idol. Dunia terbalik. Nyakuan laki. Hukumah. Hei. Penta widina menjadi salaki. Ibu hayang kasih bahaya. Nah. Syaratna dua hiji kudu aya. Hayang mubahaji hayang. Geus daftar. Kami ge jeung Ustaz Undik geus daftar. Tapi can berangkat. Daftar tunggu. Nunggu duit. Mudah-mudahan urang sadayana silaturahmi urang ngajantenkeun hiji silsilah tukang lantaran bilang dosa Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang dia lamun usahana rugi bae ku Allah Subhanahu wa taala diberi rezeki anu loba amin. Cantos nangayakeun muludan ieu lamun babudak nu hayang kawin mangga mudah-mudahan menang jodohna amin. Anu can boga imah rumah tanggana tajin imah amin. Aya nasibna bisa angkat ke muka baromah, baliknya istiqomah, diiringi ibadah maut cerang kerjingan jengkang jeung Nabi aya maut dina husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Pas itulah sajam para hadirin sadaya, saninten buah saninten
dijual di perapatan. Hapunten abi hapunten bilih aya kelepatan. Daun salam daun salasih pasang bubuk di pinggir kali. Hatur salam terima kasih. Lain waktu kita akan berjumpa kembali. Cianjur Kabupaten Jawa Barat Kelebetna abi judul kasadayana bahwa Arma Wijaya Kongbodona. Lamun aya benerna eta hidayah ti Allah, lamun aya salahna ti kabodohan isim pribados. Benar karena ge jalma salah jalma al insanu makhluqatun walisan. Benar bae lain malaikat salah bae lain setan. Usikum wa nafsi bi taqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.